Nah, ieu mah nya ku bata. Pernah iya nah di kalau kamu dikasih kereta, banyak kereta itu teh motornya, kereta teh lain motor, kereta itu. Kretek. Sebenarnya kereta. Yang iya, yang ngarit kadang ngukut domba. Nah, ieu manehna boga ieu, boga naon Kita pangaritkeun. Nah, pangaritkeun. Parawan. Gaji gocap sapoe udut dibere biasa gitu sabungkus jatah Oh, kopi. boleh tambah gitu. Nah, kalau itu mah wajib gitu nya. Sabaraha sapoena? Gocap gitu ngarit sakarung deh. Ah, gitu. Pentingna pentingna nungguan ieu boga ieu naon. Parawan. Boga ieu pan di sisi jalan masuk aya kios kios kios. Tuak, kios tuak. Buah mana kopi aja gua deh. Dagang naon gula. Buah masa jeruk apa ganas. Nah, Tah, geus kitu mah geus genah, nah. Nah, di sekolah naon kita pindah agama di dieu. Pindah agama di dieu. Kita pindah agama di dieu. Jadi naon? Udah senalai sekarang deh. Kamu mau nikah dinikahin aja. Merek merek kereta. Kereta ada. Oh, kapal itu ya. Kapal. Kapal itu ya, kapal. Nah, ini kapal. Patong. Kamu teh koi. Koi, koi, koi. Koi. Eh, ingat. Tah, mun ieu teh mocis. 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 Rokok mah rokok. Hei, rokok sama mocis. Ah, mocis. Mocis. Kita pindah agama naon? Jadi naon? Kumaha cenah aing jual nyita-nyita kumaha. Udah Rai, kamu sudah sayang sama Rai gitu. Jadi itu teh Kalau kasih jamin kamu udah pindah agama, masa mana teh pindah agama ke agama aku, akang. Tanam sih. Bareng ulang, gitu. Mau sapa gitu. Udah lah, udah bang, saya mau ambil gaji pertama. Lain ulah itu mah jiga aya niat. Eh, nggak orang teh, nah sih, abang bisa tega, gitu. Aku cek mana agama sering menghormati, gitu. Agama pasti, sama cek mana agama mana sering Benar. Benar, bisa aja. Kemarin Islam Nah, itu seru Islam gitu. orang ini aja apa. Ada di dia kita salah bawang kita. Aku bilang dulu. Sama langsung kontak, bisa bang gaji saya ambil. Bikin. Bikin, ya, 1,5 juta. Jualan teh diculik. Naik naik bus jadinya selama itu. Jeung dede. Jeung dede. Eh, dede mun teh di dinya. Dede mah nah, bagian cicing di dia sampai di ongkosan kucing. Transfer we dan Sumahi, transfer di kolak dede 2,5 gitu. Ah, kolak tuh 2,5 ya. Ya, Sumahi mah itu 2,5. Pas-pasan, Pas-pasan gitu. Kurang. Ini yang jadi kereta di dia. Kereta. Kereta itu pas paksa. Dalam dulu masih memang. Tuang ya rasa nikmati. Nikmat. Eh, daging daging. Eh, pagi tanya. Ini daging babi. Wah, Ya oke, ya oke. Can apa? Celeng. Can apa babi celeng. Cuk. Nanti ya nggak 3 kali 4 kali. Boleh teh, dan nikmat. Nikmat. Bisa diangkat budak kan dari itu. Bukan parawan ya. Bukan parawan. Parawan ya itu mah kalucal tapi beunghar. Kucel udah geulis tapi ya gitu. Beunghar. Geulis mah sebeunghar. Dahar teu teu kusenoknya. Nah, senok. Kusuku. Apa beureum yang anjing oge ibarat ucing lah amun jadi dia mah anjing teh di jero di jero ucing. Iya. Si butet nama lewat di apa dah tumpakan dia apa Salakina si butet teh butatna nya. Budak mah. Awewe Jadi butet. majang mana tawa. Butet mah awewe lur. Ah, budakna gitu. Neng nu urang. Gitu. Hitam. Karena loba ngurus coklat oke nya enak melahan pas coklat gede ka ieu. Nah, teh kos siki sambutan, nah siki melahan. Poekeun, poekeun teh poe. Sapoe. Caan teh sakiona teh 40.000. Isi belahan teh. Mungkin bari geus garing teh kilo teh. Sakilo 40.000 teh nya. Ayam salaki tinggal metik tadi teh beli ka kebon. Salaki metik, mana yang salah. Pila kali Di lain daerah mah. Beras tadi pulau naon? Pulau mah. Semua. Pokoknya mah ka Aceh teh sapoean deui mun ka Aceh teh. Sapoean deui mun jalan aja. Nah, Mandeung teh. Lampung tuh gede Mandeung. Beda ieu nya, beda pulau. Pulau. Pokoknya mah di Bandung teh ka Mekah teh nya 6 jam. Mun ka laut aya menang 3 jam ka Lampung teh. Di laut, di Lampung. Tah di Lampung jauh nama ka Medan teh 6 poe. Kali itu tuh 6 poe setengah. Gitu kali kan. Naon numpak naon di Lampung? Kan geus teh ngilu karena itu asupkeun kana kapal gede. Aya 50. Mentas. Nah, mentas. Lain jalan ji lain. Mentas laut di bawah asup. Wah, eta we teh di dina kapal minuman mah, ahak mah loba, karaokean mah. Kapal ya atuh aya mah ti dieu ka bebas mah gedena teh. Pegana. Enggak. Ah, mobil besi motor ya asup 50 berarti 2 tingkat. Pengalaman pak kapal gitu. Ah, gitu. Jeung kareta meureun. Maka kapal beli SF teh, zaman SF beli 200 ribuan teh beak. Batu masak cai beak. Nanti bawa beak. Heuras meureun. Hah? Heuras. Nah, bisa tuh. Lieur. Lieur teh. Lain mabok-mabok Iya, lain maksudnya lieur teh hutan kan. Ah, itu doping gitu mah. Kudu teh sabos eta mah. Mah ya. Sabaraha bulan ente lu? Sabos teh persediaan. Persediaan habis. Ah, samingguan gitu. Video di Kererun teh meuli heula. Terus nyetok, nyetok. Heeh, meuli jeung nyetok. Rumah cai sakepat. Dan genep botol 10. Mere kan cai ini. Mere. Iya, Niatna ge geus kebalik gitu. Itu bener we kacau itu teh. Sama kita manusia kacau anu labu, labu anak kacau. Lama dia. Langsung Bogor. Labu kumaha? Labu Karena karena iya anak kawan. Labu mana? Nah, di ai ketabrakna kan di jalan raya di kejadian. Nah, itu jalan raya. Coba tuh di kan Kan naon ieu. Ini sebenarnya naon? Api ya.